Bismillahirrahmanirrahim. Tah dina Durratun Nasihin halaman 154. Ieu penting na ieu santri mah luar biasa ciri tawadu teh ieu. Mina tawadu'i eta tetep tina sapalina tawadu ayyasroba rajul min su'ri akhihi. Nginumna ayeuna hiji jalma tina sesa nu jadi dulurna. Setengan euy ngopi teh, nginum setengan pagawean santri ieu teh. Oh, eta teh ciri tawadu. Henteu geuleuhan euy daek nginum. Urut nu jadi dulur ngopi kan urang mah geus biasa ngopi setengan euy. Nah eta teh ciri tawadu. Jadi jelas santri mah di dieu tawaduna luar biasa. Tara mau duit. Tawadu euy tawadu. Ieu cirina nyaeta daek nginum tah tina urut sesa nu jadi dulurna. Wa masyariba rajulun min suri akhihi. Teu pati-pati ayeuna nginum hiji rajul tina urut nu jadi dulurna ila katabalahu sabuna hasanatan. Terkecuali tah ila kutiba, terkecuali ditulis perpikeun eta si rajul teh si santri 70 kaalusan. Ya Allah ya Robbana, daek nginum ayeuna urut nu jadi dulur, urut nu jadi babaturan eta teh ditulis ku Allah teh 70 kaalusan. Wa muhitu wa muhiyat jarang dilebur tanya anhu ti itu si jalma si rajul naon sabuna sayiatan 70 kagorengan dilebur ku Allah teh euy. Gampang ibadah tinggal ngopi bareng urang teh tuluy we si leutik ku teueuran tah muter gelas teh jeung udud-ududna sakalian. Jadi tah 70 kaalusan dibikeun, 70 kagorengan dihapus. Warupiat bahkan diangkat naon darajatuh darajatna si jalma fi a'la a'la iliyin. Ya Allah ya Robbana, geus pokona mah ku ngopi wungkul santri mah bisa asup surga. Ngopi wungkul jadi kiparat dosa, ngopi wungkul jadi nambah kahalusan, ngopi wungkul na oge santri mah bisa diangkat derajat di surga iliyin isukan. Isukan ya Allah ya Robbana jadi angkat derajat ku sabab setengan kopi. Dan meuli sakampung mah euy ulah we nyeteng milu wungkul. Mudah-mudahan we barokah urang sadayana, amin ya Allah ya Rabbal alamin.